Di mana cenah CS? Ah, biasa we ieu anjing pesak-pesek cenah anjing. Pesak-pesek naon cenah? Aya pamajikan batur pesek anjing, aya budak batur pesek, aya nu karek ditinggalkeun kamari kawin ditinggalkeun atawa karek ditinggalkeun 10 poe kawin pesek anjing. Perpesek-pesekan jagong goblok atuh sia mesek jagong teh kumaha cenah CS etana tutorna ieu kieu anjing tah ku aing dibere ieu ilmu ilmu ieu ilmu ieu ya kadiekeun set tah ieu na tarik ke heueuh paduli atuh sia teh pan aing mana hese atuh nyekelan kudu ku leungeun apan ieu nyekelan ieu tah ieu na kadiekeun sia tah set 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 anjing tah hiji deui ku aing dibere tutorna ye yang anu gede anjing eta babari tah tah ieu na ka dieu tarik sia kita si ujung ieu na teh badoa ka dieu sia tah set teuh tah tah kitu anjing sia tutorna teh ah ayo mesek ya.